batur-batur kadir karumpul dulur baraya oge teka kantun ieu kuring gaduh channel YouTube gong hilap di share di like and comment hiji deui di subscribe abdi berkembang dimonetisasi syaratna 1000 subscriber tea 4000 jam tayang mudah-mudahan kajumpona. Batur-batur kadieu karumpul dulur baraya oge teka kantun ieu kuring gaduh channel YouTube gong hilap di share di like and comment hiji deui di subscribe abdi berkembang dimonetisasi syaratna 1000 subscriber tea 4000 jam tayang mudah-mudahan kajumpona.